Kajadian ieu kaalaman ku kuring harita teh poe Kemis pabeberang. Kuring harita diajakan camping kudu jadi babaturan. Harita mah kuring kaasup jalma anu borangan, jalma anu loba kasieun, ngan kusabab babaturan kuring pinter ngolo, nya kuring oge antugna jadi penasaran hayang milu camping. Sok sanajan ari kasieun mah tetep aya. Da puguh oge kuring mah kakarek harita rek ngadon camping teh. Kuring jeung babaturan teh indit di imah teh rada sore. Puguh we atuh kuring tepi ke tempat anu rek dipake camping teh geus ampir sareupna. Nya anu tadi narek ngadon camping di gunung teh jadi nama kuring ngadon camping teh di suku gunungna. Sabab lamun maksakeun kudu terus ka gunung nama geus pasti bakal kapeutingan di jalan. Da eta we atuh jam 4:30 teh kakarek nepi ka dinya. Cek pikir kuring harita, mun wayah kitu kudu diteruskeun leumpang ka gunung mah pasti nage bakal kapoekan di jalana. Ari campingna di suku gunung nama tepati jauh teuing, malahan mah deukeut jeung imah penduduk nu aya di kampung. Jadi lamun aya nanaon teh moal jauh teuing minta tolong. Tong jauh teuing ti lembur atuh masang tendana, mending di dieu we atuh. Justru deket teuing ka penduduk kampung di dieu mah. Kumaha lamun urang teruskeun we ka luhur gunung? Bae poe koge lah. Enggeus we atuh di dieu. Jeung kuring teh ieu teh geus cara rape yeuh. Wah, moal seru atuh di dieu mah euy. Sanggeus kuring badami jeung nu jadi babaturan, antugna mah kabeh satuju yen camping teh dipalebah dinya. Kuring jeung nu sejen mimiti ngabagi tugas. Di antarana aya nu ngadegeun tenda, nu neangan suluh, jeung anu ngalacai. Harita kuring jeung si Meno babaturan kuring katugasan ngalacai. Malahan salila kuring jeung si Meno maksud ngalacai teh bet ngalaman kajadian kuring kalahkah linglung teu apal jalan. Geus aya sababaraha balikan kuring teh bulak-balik tapi ka jalan eta keneh. Malahan basa kuring ku kurilingan, kuring jeung make ngaliwatan tempat anu aya kuburan. Malahan salila kuring jeung si Meno boga maksud rek ngalacai, kuring ngalaman kejadian kalahkah linglung teu apal jalan. Kuring geus sababaraha balikan mapai-mapai eta tempat, tapi kalah kabras ka eta di tempat
seperti tempat anu tadi. Hari tamat teh tenjoan teh. Eta tempat teh asa sarua. Jeung nu aneh deui jang kuring. Kuring make jeung kukurilingan sagala ka palebah tempat anu aya kuburan. Sabot kuring kerkayaan linglung kitu. Ojol-ojol ka palebah dinya aya salah saurang jalma anu nyamperkeun ka kuring jeung si Meno. Barang geus deukeut sing horeng anu datang teh si Opik batur kuring anu sejena. Manehna ngahaja datangna paneuri teu milu indit bareng jeung babaturan kuring anu sejena. Tapi lamun nyeritakeun masalah camping, si Opik mah batur kuring anu sejen teh geus rada pangalaman kana camping mah. Manehna kaasup salah saurang babaturan anu geus mineng indit camping. Ti harita nya kusabab aya si Opik, kuring jeung si Meno bisa balik deui ke tempat asal. Tempat anu dipake ngadegen tenda. Malahan si Opik oge mawa ka kuring ke tempat di mana anu aya sumber cai bersih. Sanggeus kitu kira-kira jam 5 dina wanci nyedek ka sareupna. Kadenge ku kuring sarerea aya sora piriwit. Malah dibarengan ku sora anu tinggorowok siga sora bobotoh anu keur ngalalajoanan pertandingan olahraga. Hari tamah panyangka teh aya nu keur pertandingan olahraga. Sabab kuring jeung nu sejen basarek tepi ka tempat camping. Di jajalaneun teh aya hiji lapangan anu siga nama eta lapangan teh sok dipake poli. Jeung di palebah dinya teh aya hiji imah anu katingalina mah eta imah teh kosong. Eueuh anu geus imahna katinggalina siga rada rusak, jeung eta imah teh siga anu geus heubeul pisan. Maklum keur meumeujeun resep kana titinggalieun. Harita kuring jeung babaturan nu sejen arindit ti palebah tenda maksud rek milu lalajo ka tempat anu keur kadenge rame. Tapi barang kuring tarpi ka palebah lapangan, nah gening betaya jalma saurang-urang acan. Lapangan oge katinggalina meuni kosong. Jeung deui katinggalina mah eta lapangan teh sigana geus lila tara diparake olahraga ku urang suku gunung eta. Ah geuning teh naon nya? Anas we disusul ka dieu. Nya nya. Pan tadi teh kadeng ya loba nu corowok di dieu. Namun geusan pasti kasampak geus bubarna ka ciri atuh. Heueuh, da teu jauh di tempat urang masang tenda tadinya. Dasar
Boboa suara juring. Woi, tong suaban ngomong teh. Geus nyaho eueuh naon mah. Ayo urang balik deui ka tenda we. Nya maneh mah sompral da Jaga teh omongan teh. Sanggeus jelas tayana naon di tempat eta, kuring baralik deui muru ka tenda. Wanci nyedek ka peuting. Harita kuring jeung nu jadi babaturan nyarieun liwet. Sanggeus liwet asak, kuring jeung babaturan nu lainna bara kecrakan darahar liwet. Puguh oge ari ngariung mah karasa pisan nikmatna eta dahar teh. Sanggeus beuteung geus wareg dieusian ku liwet, kuring jeung babaturan ngadon gogorowokan nyanyi bari digitaran ku salah saurang babaturan kuring. Peuting eta mah geus teu sieun ngagandengan batur, sok sanajan nyanyi gogorowokan bari kaayaan peuting oge. Da cek pamikir kuring, rek saha nu nyarek atuh. Da ka tatangga jeung ka penduduk sekitar rada jauh. Atuh puguh we harita mah asa barebas peuting eta mah. Basaker kuring garandeng kitu, ujug-ujug aya saurang kolot anu teu puguh ti mana datangna. Eta kolot katinggali ku kuring kasampak geus aya ngajanteng teu jauh ti palebah kuring gagandengan. Manehna ngan ukur mencrong, manehna siga anu mencrong ka kuring jeung ka babaturan kuring anu sejena. Sanggeus lila kitu, eta kolot ngomong ka kuring sarerea, Jang, tong ngeuruh teuing bisi ayana naon. Jeung di dieu na teu apa? Tuh, itu kuburan anyar anu masih kene beureum taneuhna teh. Eta teh kuburan salah saurang jalma anu maot kalines mobil. Malah awakna ge rajet. ngadenge omongan ti kolot sarupaning kitu teh ku kuring teu dipalire. Kalahkah katinggalina teh beuki dihajakeun ku babaturan kuring mah. Ngan anu jadi heran jang kuring, barang kuring ningali di kepala bakolot eta ngajanteng, eta kolot anu sanggeus cacarita sarupa kitu teh manehna ujug-ujug ngiles teu kanyahoan ka mana leosna. Sanggeus eta kolot anu nyampeurkeun ka tenda kuring eueuh, harita ujug-ujug kadenge aya sora manuk incuing. Kuring ngenetan sora eta manuk incuing anu keur ngelak. Malah ku kuring jeung ku babaturan mah pangangguran. Eta sora di sadana teh pada ngitung. Cek bejati kolot lamun incuing disadang ngelak dina hitungan gaji, tah eta teh
ciri atawa tanda bakal aya kajadian naon. Sanggeus kuring ngitung eta incuing anu disada teh kadengena ngelak 7 kali. Kusabab kitu kuring sapuk jeung kabeh babaturan supaya teneruskeun campingna. Jadi harita keneh kuring kudu geuwat kuring di eta tempat. Kuring geus siap-siap beberes sabab rek adon baralik deui wayah kitu oge. Ya harita teh geus rada lumayan peuting. Can oge lengkah jauh ti palebah tempat anu rek dipake camping teu tulus. Kuring jeung babaturan jadi cinta randeg. Sabab katinggali di hareupeun jajalaneun teh aya anu ngolebat. Anu ngolebat teh beuki deukeut sarta jadi jelas katinggali. Kuring disidik-sidik katinggali hah eta makhluk teh pocong. Kuring sarerea jadi sarieun ku aya kajadian sarupaning kitu. Tempat-tempatan beuki karasa geuman. Kuring sarerea geus jelas aya pocong anu nembongan mah. Hantungna cing bararetek lumpat. Naringgalkeun eta tempat-tempatan. Kuring lumpat satarik-tarikna. Perasaanku kuring eta pocong teh asa nutur-nutur ngudag ka kuring jeung jadi babaturan. Dina lalumpatan kuring sarerea kusabab jalan poek jeung rada leueur. Kuring jeung menjadi babaturan aya nu cing kedebut lalabuh. Kaasup kuring oge ngalaman labuh. Kuring bari teu eureun-eureun gogorowokan minta tulung. Di mana harapan kuring? Mudah-mudahan aya tetangga atau penduduk sekitar anu ngadengekeun kana sorak kuring jeung menjadi babaturan anu minta tulung. Bari dibarengan ku rasa kasieun. Ya akhirna kuring tepi di hiji lembur. Sanggeus kitu kuring jeung nu jadi babaturan ngeureunkeun lengkah. Sanggeus katinggali aya penduduk sekitar anu kalaluar tina jero imahna bari jeung nulungan kuring. Bari jeung nanyakeun ka kuring aya kajadian naon. Sanggeus kuring jeung nu jadi babaturan karumpul bari ngareureuhkeun ka capek. Akhirna kuring nyaritakeun kana kajadian anu kaalaman ku kuring. Jantugna harita mah kuring jeung nu jadi babaturan ngadon ngarendong di hiji tempat. Nyaeta salah sahiji tempat anu jadi padumukan penduduk nu aya di eta patempatan. Harita dina pamikir kuring kunaon kuring bet ngalaman kajadian sarupaning kitu. Keur maka karek kuring terek ngajaran camping. Kuring kalah kamanggihan kajadian anu matak pikasieunun. Nya kajadian sarupaning kitu di tempat camping anu ngabalukarkeun
kuring jadi ngerasa kapok. Nyati harita sok sanajan kuring diolo-olo oge kudu jadi babaturan. Kuring tara daek deui diajak camping.